Astagfirullahaladzim. Naon sia? Keuning nako. Mang Udin, Mang Udin, kali heula can dibayar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang sareng Baru Nagri channel saparakanca. Iya. Nyungkeun rojonganana like, komen, subscribe, oge share. Share. Nah. Tong hilap pencet notifikasi lonceng. Supados video-video salajengna katongton teras Baru Nagri channel. Mantap. Atuh ti sim kuring oge atuh mudah-mudahan ti Baru Nagri channel ieu sing seueur anu ngadukung langkung maju. Tong hilap pencet like, komen, subscribe. Hatur nuhun. Wah, geus waktuna nyaho ya. Nyaho heula ah. Astagfirullahaladzim, biasna ge eueuh saeutik-eutik acan ieu teh. Jaba geus burit, kamana si Kudin aya kieu acan baliknya. Ieu eueuh nanaon ukur piring kosong di mana kosong. Kan nu dijagrakeun kieu ieu kalakuan si Kudin ieu mah gablek salah kieu teh ka pisan. Mantap ka mana cenah ari si Kudin. Hah, bararimun pisan ieu teh. Duit teu boga salaki eueuh. Wayah kieu can balik geus burit kieu si Udin ka mana cenah? Waalaikumsalam. Geuningan karek balik. Apa Teh gerak pulang. Dahar can? Teh dahar sorangan ah. Iya, anu kayaknya mah deungeun heula anu deungeun heula. Deungeun sanggup. Yuk pek bukaan, pek naon ah. Mana teh atuh sih teh. Kayak mana ya sia duit atuh. Kayaknya ayo Bu. Teangan ku sorangan ah. Astagfirullahaladzim. Eh awak kejoan ieu. Nyahoan atuh da teu dibere-bere duit teh usaha mun usaha mah mere duit. Nah ieu dicolokeun atuh ieu kejoan kieu atuh. Heuh nah aja eta teh. Aing mah teu tulus deui hayang dahar teh ah. Heuh matak usaha geura. Eueuh nanaon atuh ieu uyeuh masako kitu dahar kitu. Uyah we tah gayem tah uyah mah loba. Nah, sarasaan we lah. Uyah we teh tah aya rasaan. Ieu teh ieu deui ah. Wah, juk dek teuing ah. Ngatrok, ngatrok. Aya warung. Urang mamakeun. Cuk, mama jeung kumaha sia teh? Ye. Heuh. Ya. Hasil. Hasil. Nah, ya. Sabaraha ieu waluh? Eta waluh sakilo 25.000. Waduh. Meni mahal. Badag eta mah atuh. Meni mahal. Pan badag. 50 dibikeun mah. Moal sakitu. Eh. 60 sok. Ah, moal. Udah 80 bae. Eh. Ieu beas beas sabaraha? Beas 2 kilo 30.000. Tah. Beas cau. Naon ieu teh? Tomat. Lah cocok. Hitung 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 sok. Hitung wadahan wadahan. Ayeuna? Ayeuna ah berasukan masuk keburu kelaparan. Ya 30 ya. Heeh. Naon deui? Ieu tah naon ieu sabaraha ieu tah? Saredri naon? Oh. 1000. Ieu tomat 2 tah. Ieu tomat teh hijina teh 2.500. 5.000. Jadi 10.000. Heeh, 10.000. Naon deui? Terus ieu cau cau. Cau teh sakilo 25.000. 35.000. 25. Ah, baiklah 50 sok. Bener ieu teh. Bener kok jeung bodohan. Kayak ieu. Asal ah. Geus jadi sabaraha dieu kabehna ieu? 120. 120-an? 120. Meh puguh sabaraha kabehna? Goblok sia, teu sopan aku ketrok. Kana hulu. Daguan sia. Daguan. Mang Udin, Mang Udin, kali heula can dibayar. Gitu cocok. Maneh bisa dahar ke urang. Urang eta dahar. Heeh. Siap. Bejakeun ka majikan urang. Duitna menang nginjem ti maneh. Heeh, siap. Oke. Aduh. Ayo. Dibawa ke mana? Masih ini. Siap. Oh. Ulah goblok ya. Tuh. Waalaikumsalam. Dahar tulus. Hah? Kunaon meuni bunga? Beunang naon? Aja, aja, aja. Ya bunga tuh. Dahar tulus. Beunang walu di mana boga walu? Aya tina meuli atuh di pasar. Ieu aya cau sagala, aya cau. Ieu beas. Beas. Terus ieu tomat. Pasar-pasar, daya bumbu nang arek di pasar mah ngan teh heula, ari ieu di mana babalanjaan Ya di pasar, duitna menang nginjem tah. Menang nginjem? Teh ulah sok nyarekan nginjem kieu deui, nu kieu deui. Heuh, satadina we atuh. Dahar, dahar, dahar. Pasar, pasar, ayeuna pasar. Dahar mah. Rek teuang. Liwat heula atuh urang ngala ieu heula urang ngaliwat heula. Sabur pasar-pasar. Heeh. Geus atuh di dieu tarungguan. Ya, oh, ka jero, ka jero, ka mah. Ayo. Asup heula tarungguan di jero. Burukeun. Heeh, kela dagoan. Ah, rezeki alhamdulillah geuningan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon? Aya Mang Udin. Aya aya naon biasa rareuwas kieu. Ayo atuh di dieu ngobrol sok. Ngaragenah. Aya naon ieu teh? Tadi Mang Udin teh ka warung ngenak ieu, ari teh acan dibayar kaburu lumpat. Nganjuk? Heeh, tadi teh keur dihitung, ari teh Mang Udinna kaburu. Astagfirullahaladzim, eta kalakuan si Kudin nya. Ampun Gusti, ampun salaki teh sarwana jeung si Bokir mah da. Ngalayang. Kumaha dibayar moal, moal dibawa deui ieu mah. Da perlu dijual geus rek dibawa deui we ah. Bawa deui we ka acan bawa deui we. Rek jual deui we nya. Keun atepkeun si. Ada rakar. Sasacan, liwat teh lila. Liwat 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 naon ah. Mana? Mana? Ayo, mana naon ah. Eta ngaku tadi beas di mana? Beas di mana tadi? Naon? Beas di mana? Beas tadi di mana? Naon naon meuli jangan. Bisa dong ya. Namun kieu mah.